kopi ah bari ngadagoan sahur. Cuman we aya batur di lebak. Eh, di mana ih beli kopi duitnya murah. Naon, Pan? Naon maneh atuh? Kurang keur neangan duit eh meuli kopi leungit. Pikeun ka di dagor. Mana duit untung teu ningali. Pan urang keur neangan duit ya anak. Jang naon? Meuli kopi. Ah ya sesa tadi hayu lah ngopi. Mana? Nyeri ceu maneh di dagor. Tuh geuneuh tuh. Tuh ieu tah nyeset teh. Lu tadi. Saeutik deui. Teuing na tadi mah loba keneh geura. Asli nu tadi ya. Asli nu tadi mah nya we nu baheula. Amis keneh teu? Ait ngadedekna. Kumaha tuh? Garokot Henteu. Meuli ya. Teu teu bawa duit. Ayo murah duitna. Eh, dibelikan kopi ya tadi. Ieu we, ieu mah. Eh, sok. Eh, bebarengan. Tuh batur urang teh tadi. Teu urang rek kudang sare ieu teh. Hayang ngopi batur bari ngadagoan sahur. Oh, ah moal urang mah bebarengan teh nya. Moal. Nah, Moal. Pe. Puasa teu? Kira ayeuna mah henteu. Lain basa keur mimitian bulan puasa, puasa teu. Puasa. Bulan bulan puasa. Heuh, puasa teu. Heuh, puasa bulan. Eh, lain kue. Lain Mana maksudnya puasa? Mana beurang ngopi teu? Henteu. Puasa Bulan era geus gede teh puasa. Can kawin mah. Geus. Oh, geus. Acan nikah. Nah, ngomong kadinya Ari tadi buka teu? Naon panto? Heeh. Buka panto. Aneh maghrib tuang teu? Tuang urang geus puasa. Ayeuna teu bocor-bocor. Ayeuna teh nu kasabeurit. Ada yang emer atuh bocor. Maksud teh batal. Oh, Full, kudu full. Ayeuna rek sahur. Puasa habis. Satinggalin ieu. Kamari mah da sangeunang. Bu kerek rapung ieu. Bah da cek ustad oge bulan puasa mah juri kudu cangcang wae juri. Teu muringkak ieu. Tapi muringkak nah. Naon nya? Wah, juri goyak ieu mah bawa ke masjid nya. Salatan. Mandian we. Duh, ieu di masjid geus sahur-sahuran ngudangkeun. Hawa asa beda jeung kamari. Pira gue pe. Ya anjing meureun pe eta mah pe. Nah, boga kiri gitu. Hah? Eta tah tetangga. Eh, Bueuk meureun. Kira kue bueuk. Bueuk bisa kita. Kiri bisa tuh. Beda-beda sorana. Allahu Akbar. Si, Tah euy. Tah euy, dinya euy. Kemana wae pe? Kemana? Ngiluan pe, neangan. Pahit euy kopi. Iya, tunda kopi. Ah, bae antep lah. Masing-masing yuk. Tinggal lihat nih apa ya? Si egogog gitu. Nu rabies. Sok asin. Sok asin. Masih deui. Jai. Kitut maneh? Itu kudu bau sorana kitu. Itu mah makhluk bueuk. Tuh, bae antep ah masing-masing. Naon atuh pan? Naon atuh bae nih jeung nyepak wae. Ah, teh nyobakan wae. Lain jeung kabogoh maneh teh. Eh, Eh, mana? Astagfirullahaladzim, kepe. Pe, aneh nyabak wae atuh. Anjing saprot. Oh, tong heureuy, boy. Tong heureuy. Tong heureuy. Nanaonan atuh. Ai sugan bener ulin peuting teh waranian. Ai sing sieunna keceak jengek. Ah, uji nyali teh kitu patut. Ah, berangan padahal abdi teh Mamang Jaun ieu. Abdi teh ngaheureuyan. Ah, ka dieu sia teh. Ka dieu. Ka dieu. Ka dieu. Ari sugan emang suara naon tadi? Ari maneh ieu naon jeung lalumpatan. Sugan teh. Heuh atuh da kos nu heueuh ulin duaan di nu poek. Padahal mah dek ieu mang. Ah, mamang teh tadi teh ngaliwat tah itu. Kucuk kucuk kucuk. Tah itu teh kitu. Kucuk kucuk kucuk. Nempo aya duaan. Tah mamang teh dieu. Kucuk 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 kucuk. Nempo aya duaan. Tumpat ka dieu mamang teh. Di dieu. Kucuk kucuk kucuk. Tah ku amang teh dikirkeun. Dah. Kela mang, ari ieu bisa barotas kunaon? Apa nya aja nyingsieunan. Oh. Nah atuh nyingsieunan ieu ieu menang mangi, ieu menang mangi teh ditu. Nyingsieunan tetep beja-beja. Heuh, lamun bebeja mah lain nyingsieunan sia teh atuh. Belegug. Cieun. Berhasil, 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 hore, berhasil, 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 hore. Mang, mang. Iya, mang. Dia si Ipan tadi manggil duit di ditu. Di mana euy? Yang mung. Yang beli kopi heuh. Heeh. Oh, di dia. Di mana? Tadi dinya Mang Cici. Mana? Ya. Leungitna di dieu. Di dieu, Mang. Sabaraha? Pan, pan. Tuh mani kalau teh karena ngaheureuyan wae. Mamun jantungan gitu. Oh. Pe, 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 kamanakeun pe? Ayo pe. Tutupan, tutupan, tutupan. Kabur, kabur. Ampun. Ampun. Moal deudeuh aing sieun barudak daralaka. Ampun. Ampun.